Bunten. Eh, santun lang ni Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ngiringan Bu ya nyabunya. Yang kagen salam silaturahim. Alhamdulillah syukurlah. Dalam kondisi apapun, alhamdulillah orang kada bersyukur. Alhamdulillah. Nambai diawaskan. Wa may yashkur fa innama yashkuru nafsih. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun hamid. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kacalak angin suantena. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la hawla wa la quwata illa billah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatiha li maulika wal khatimi lima sabaka. والناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله واصحابه قدر مقدار العظيم اما بعد حضرات الكرام والمكرمون والمحترمون para kesepuhan para alim ulama tokoh masyarakat wabil khusus jemaah ibu-ibu nusami hadir hormat dan beribadah oke tehilam alhamdulillah syukurlah keluarga besar pangersa Soebul Maqasid. Mudah-mudahan ku doa urang sadaya nu sami hadir insyaallah murang kali nu nembe di haitan anu parantos mauskeun Al-Qur'an insyaallah singa jantenkeun wala dunia dong salihun amin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin bi barakati mil Qur'an Al-Fatihah. A'udzubillah. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim malik yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Doa salajengna urang kintunan doa Bu Ibu Rama urang sadaya wa wassainal insana bi waliday hamalathu ummuhu wahnan ala wahanin tembe diauskeun Al-Qur'an. Insya Allah ketika orang hoyong gaduh putra soleh berarti orang kedah soleh laka Ibu Rama. Leres Bu, orang doakan Ibu Rama orang sadaya. Guru-guru orang sadaya almarhumah insya Allah. Mudah-mudahan aranjana tambih-tambih ni'mat di alam barzahna. Bi barokati mil Quran Al-Fatihah. A'udzubillah insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malik yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Doa nu terakhir pribados ngaturkeun nuhun ka AA kali UA di dieu atas undangan pribados tiasa silaturahim hapunten saageung-ageungna. Tadi wengi subuh kamari ngaos dugi ka wengi terus angkat langsung ka Sukabumi tadi subuh dongkapna. Memang upami teh dongkap beli sangki alasan beli sangki sieun corona cenah kitu. Terus Bu insyaallah alhamdulillah beribados ngaos ka mana wae ketika diulem. Mudah-mudahan dina masa situasi pandemi janten asbabiyah urang tambih syukuran. Leres Bu, urang kedah tambih syukuran. Mobil mewah daya hargana. Sok sanaos sekalipun Pajero bade Innova tetiasa dibanggakeun, tapi iman ilmu amalia insyaallah itu janten kebanggaan. Bumi nu mentereng, perusahaan, jabatan anu hebat. Ketika orang tos jantan jenajah, tadi sebat jabatan.
Jadi sebat nami nadi, tapi di mana almarhum almarhumah? Leres, di mana jenajahna? Maka insya Allah siang ia ngajantenkan lungsur nama kfiru Allah subhanahu wa ta'ala bibarakati mil Quran al-Fatihah. A'udzubillah alhamdulillah rabbil alamin rahman rahim malik yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Kiat dugi ka subuh ngaosna Bu. Kiat dugi ka subuh ngaosna. Wios dugi ka subuh caralek di dia. Mangga cak siagan. Sallu 'alan nabi Muhammad. Sallu 'alan nabi Muhammad. Salam rumah salawat insyaAllah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Wonten pribados ka kuping. Alhamdulillah syukurillah. Insyaallah teka dalam ya. Aya rewosna pamasu wonten nate ayaan cekap 5 jam ya Bu. Subhanallah tabarakallah. Intina sadaya jamaah anu caket nu tebihna di ulem. Insyaallah pribados ngiring ngadoakeun pisan. Margi kewajiban orang silih doakan. Sok ibu ngadoakan tetanggi. Kumacing doana. Mending saya tages ganti di mobil nak. Di mana duit nak. Buah-buah nganjuk di dalar belasim perem teha. Sok ayo gitu ayah. Mana jalmina. Mendingnya seeta imana alus tepira dagang es, tepira dagang cilok. Sok ayo gitu ayah, mana jalmina? Urang masuk seer, tersyukuran ka Allah. Insya Allah intina, aa kasep ibu ngiring bangga Bu,
Tapi teraskeun ngaosna sanes sakedar waktu steka. Pidoana ibu. Abdi ge tadi waktu angkat murang kali TPKI, MD, DTA. Alhamdulillah SMP plus Al-Baqi, tahfidz Quran sareng bahasa Inggris sareng bahasa Arab di bumi gaduh dua kelas. Ieu murang kali SMP, Bu. Bilih ibu ngabade ngadaftarkeun murang kali SMP gratis. Tahfidz Quran bahasa Inggris sareng bahasa Arab. Ieu murang kali terlebih. Murang kali terlebih, Bu, di Cirebon. Ayeuna di Jakarta. Alhamdulillah parantos gaduh kelas 7 sareng kelas 8. Di zaman akhir seperti ayeuna, fitnah akhir zaman adalah HP, Bu. Tiasa jadi dengan PPKM, tiasa jadi dengan pandemi COVID kemarin, satu sisi akhlak merosot. Padahal murangkali itu nembe tadi ngaos, itulah rezeki harta aset nu sesungguhna. Mobil Pajero, Avanza Xenia Fortuner sekalipun dibanggakan ulah katoel ku batur moal di canak maut. Leres. Sakolana kepolisian, sakolana TNI, sakolana calon gubernur. Gampang gentosna, tapi murang kali soleh susah gentosna. Maka insya Allah abdi narosela. Ibu-ibu urang dia ngadamel murang kali bari peureum ta bari beunta. Paingan saurang hideung saurang bodas. Masya Allah, tabarakallah. Ngadamel murang kali megampil, bari peureum ge jadi. Kadang-kadang nu teu didiatan nu can ka KUA jadi budak. Tapi bertahun-tahun tos kobil tu tazwiza wa nikah. Geus nikah sabara puluh tahun teu gaduh budak. Ibu ngadamel sangu koneng, ngadamel bolu pasti kokocok heula. Komo ayeuna mah tos sasalaman jeung batur sieun, curiga. Kokocok. Terus meko tisu basah dina kantong sieun tepa. Itu Masya Allah. Padahal Allah ketika komo urang bade ngadamel murang kali, kedana kokocok heula. Bu, aya urang dieu mun bade bobo sareng caroge wudu heula. Kedahna mah kieu. Bade kulem sareng caroge abdas heula. Maos Yasin heula. Tong seueur-seueur padu sauyan. Tos kitu ngadoa, ya Allah, jantenkeun nutfah. Bahan pibudakeun nu ti abdi dipasikeun ti Gusti sing janten murang kali Rabbi habli minas salihin. Amin kitu, Bu. Amin. Mun hese unggut-unggutan. Bu, osok tara. Osok tara. Oh, paingan teu unggut-unggutan. Kewengi teu wengi naon, Bu? Bu. Kewengi wengi naon? Istri teh, ya ibu-ibu kan seseorang ibu-ibu, duka di deseur janda gitu ah. Ibu-ibu sadaya. Nu hadir nada ibu-ibu seseorang, berarti janda sadaya. Nisa'ukum harsullakum fa'tu harsakum annasyitum. Perempuan itu sawah ladang na suami. Cobain nama sawah teh geseep, jara di bumi. Di depan sawah kapungkur manya. Nama jadi bumi, jadi pabrik. Urang itu sawah. Sawah, perempuan adalah sawah. Ibu osok nawisan dipacul ke caroke tara. Bu. Kunaon. Kebilih caroke urang macu di sawah batur wios entau. Ketika Masya Allah urang hoyang menciptakan murang kali soleh. Aset kanggo urang jaga di akhirat. Solusi di akhir zaman sapatos ayeuna ada titipkeun murang kali urang di pasantren.
Teu kenging ieu mah nembe ge SD rajin ngaos. Begitu SMP ditaros ku Pak Ustadna. Ibu ka mana? Urang ka ditarang ngaos. Alah Pak Ustad karunya capeun. Bisik teu ka otakan. Sok aya bahasa kitu. Bisik teu ka otakan geus bubu di sakola capeun. Kudu ngaji mah lieureun. Padahal teu aya sejarahna. Murang kali sekolah di pesantren sampai S2 sekalipun, S3 sekalipun teu aya nu stres. Leres. Leres, Bu. Subhanallah. Di akhir zaman sebatas ayeuna itu adalah subhanallah. Maka abdi moal tebih-tebih. Tantangan zaman kiwari hoyong gaduh murang kali soleh, masyaallah. S nu pertama adalah song. Lalaguan nu mata kilap ka Gusti Allah. Ayeuna murang kali sakola alhamdulillah tos mulai tatap muka terusnya. Di pribados karena memang pesantren tidak ada sistem daring dan tidak boleh pegang HP. Putra pribados piduana di Sukabumi 2 kuliah sambil mondok dan sekolah SMA sambil mondok. Tetiasanya peng HP dari kelas SMP dugi ke fakultas. Teu susah. Mun libur teu susah dan ngorek we HP. Leres. Daringna 2 jam jalan-jalan ke Korea ana 5 jam. Drakor teh. Sampai ibu poho ke pengaosan. Ibu osok nonton drakor. Pura-pura lah. Jangan ada dusta di antara kita. Leres, Bu. Ayeuna malalaguan, Masya Allah. Sok, coba. Ayah henteu jarang nada dering HP sekalipun. Itu mata caket ka Gusti Allah. Ku mau sholawat, ku mau Al-Quran. Mata insya Allah. Ibu ngiring ngadoakeun. Didik itu aset putra orang. Maka ketika di alam dunia ditaros saha namina bin bintina. Di alam barzah bulana bin bulana. Ibu ramana kata canda. Di alam mahsyar dipanggil bintina, ibu ramana dipanggil. Maka ketika anakna cilaka, hana caraka data sawala, anakna cilaka, indung bapana kababawa. Leres, Bu. Satu sisi abdi bersyukur ka Gusti Allah. Ya bunayya aqimis shalah, adegen salat. Ya bunayya la tusyrik billah, teke ngaduakeun Allah. Tapi di zaman kiwari tos ngadua bahkan Allah tiasa jadi nomor 10, tiasa jadi Allah nomor 100. Leres. Cobi Ibu pangwalergeun. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mereng adan di musola, di masjid. Begitu HP-nya disada, sholat telat HP lah. Bu, sok pang balerken. HP lah, tak sholat telat. Nu icalan, begitu mereng adan, ayah nu balanja lah, lumayan batian. Tanapi sholat lah. Musibah. Leres. Padahal as-sholatu fi awali waktiha. Tanamkan murang kali sholat tepat waktos. Tanamkan sholat tepat waktos. Dan abdi kadang-kadang Bu. Abdi sok marentahkan sholat tepat waktos. Kamu murang kali ka ibu-ibu. Tapi abdi sendiri dolim. Naon margina. Eta murang kali di bumi tepeki sagenggeng kieu 60 urang. Abi calik panggeureun murang kali da keur salat teh sidih degung. Snoel bujur cek abdi kieu we ya Allah, abdi tungtungna teu berjamaah. Da geus barada gege anger Bu. Eta imam geus maca takbir, satungtung abdi can dedehe mah anger we ngobrol. Leres. Leres.
Komo lamun imam nebaca anak panjang ke nungguan udu di bapak-bapak di luar. Geus tereh ruku kakare ka jero. Sok aya nu kitu aya. Nyapu ge teh urang dieu eta teh. Leres Bu. Komo palebah imam nangke salat tarawih. Aing mah jaka datang. Bapak eta imamna teh lila. Isukan mere kusul ka PDKM tong diasukeun bapak eta mah. Leres Bu. Tah ieu masyaallah. Hiji lalaguan di akhir zaman ayeuna mah idola urang teh tos artis dangdut. Idola urang teh masya Allah tos artis Korea. Idola budak urang teh nama tos artis mancanegara. Bisik teu maco, bisik teu milenial teh. Urang padahal gaduh idola nu sejati Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ibu pami angkat mau sholawat, ajak para putra orang. Tanamkan kecintaan ke baginda Habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leres Bu. Cing ibu mau sholawat serintan sama isa berapa kali? Garong-garong lah. Bu. Serintan sama isa berapa ibu mau sholawat? Teka etang, duka teka etang pada sabuat sholatnya. Masya Allah mudah-mudahan lomba diangkat haji tahun payun sok sana terus terpending sekian tahun sing dipasien sehat lancar, amin. Lomba diangkat umroh kelebat piduana jemaah pribadi selesai 50 jalmi terpending. Mudah-mudahan sehat dina waktu sangkatna lancar, abdi tiasa ngabingbing sadaya jamaah tamu Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Subhanallah. Hiji sanes hewa kana artis Korea. Teu kudu hewa kana artis urang mancanegara. Ayeuna ibu begitu muka YouTube langsung si Lesti. Leslar lover. Leres. Muncul deui sa Danang, muncul deui sa Nasar, Inu Daratista muncul, silakan senang. Tapi subhanallah, pageuhan putra urang ku kecintaan kakak baginda Habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba ibu dina foto profil murang kalihna HP urang. Saha? Apakah Kanjeng Rasul? Apakah para sahabat? Masya Allah, orang terus tertipu. Masya Allah, HP Bu, Bu, teraskan Bu, hiji Bu, yuk, ditambi alhamdulillah, pribados sampai ke Tungtung, Majalengka, Argalingga, ke Panyawayan, ke Cibunut, ibu terang Cibunut, ke Ditungaus, Ditungtung, Masya Allah di puncak, tirisna, jalan sararae, bumi sararae. Pembangunan Majalengka alhamdulillah saya. Tapi yuk secara ruhani usian para putra urang, bekalan para putra urang miris teuing pami urang maot teu aya nu mangmacakeun Fatihah, Fatihah acan. Leres Bu. Di alam barzah jejeritan, ya Allah eta teh imah teh meunang yeun aing datang ka poho kana salat. Imah tenang mieun aing tangka usaha ngabelaan ngabohong. Pas saya ajeng dulur, ternyata ku anak diperbutkeun jeung minantu, teu akur jeung bare jeung tatangga, urang nu dihisabna nu beurat. Itu masya Allah, kenalkeun para putra urang ka Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angkatkeun pandanganmu. Urang sasarengan mau salat syifa. Mudah-mudahan Allah angkat panyawat urang sadaya terutama virus corona ya insyaallah saenggala diangkat ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Shallu ala nabi Muhammad.
Mudah-mudahan insyaallah janten damang sadaya panyawat urang lahir sareng batin. Amin. Tos tabu 8, Bu. Teraskeun. Hiji. Lalaguan. Hapunten, Nak. Enjing ieu badaya organ. Wios. Tapi alhamdulillah, ayeuna di awalan aku pangaosan. Hiburan wios, Bu. Allah teu ngalarang. Ibu sok ngaos Al-Qur'ana. Ul siru fil ardi fangduru kaifa kana aqibatul mukadzibin. Mangga ibu jalan-jalan ke panyawayan, selfie. Ibu hoyong terang stres tingkat tinggi. Abah hoyong terang jalmin stres tingkat tinggi. Jalmin tukang selfie. Cepret, cepret, cepret. 70 kali ngecepret nu dipilih ngan hiji. Da marenyon sesana. Bener. Eres. Eta teh jalma stres. Pugup rupa urang teh siga kitu. Hayang alus glowing eta kangge ngabobodok kamera. Setuju? Setuju? Allah karim masyaallah. Begitu de profilna sae. Milihan foto profil teh pang hebat-hebat naik barang kenalan mah pipi teh darekok. Subhanallah, tabarakallah. Es nu kadua ibu. Sek. Zaman ayeuna karena memang tuangan, Bu. Zaman kapungkur mah jarang ngangge pecin, leres. Penyedap rasa. Ayeuna masyaallah. Instan. Aya kacek beja cenah engkol ge tina plastik. Beas tina plastik, endog tina plastik, jabanga mamna teu bismillah, bismillah acan. Leres. Putra urang dihuapan jajan sorangan teu bismillah. Komo lamun ti alit susuna susu beruang. Ari gambarna gambar naon eta susu beruang? Bu. Kembar naga nggak bohong, terus Bu, dah itu masya Allah, cemilan-cemilan, anu kadang-kadang buatan ada tanggung jawab, dati itu pabrik nanti mana di luar orang kita apa, ngamam nanti bismillah, hormon masya Allah, pendidikan ilmu fikih ne, sementamis dina kita fikih alamatul bulugi cirina balek daya tilu. Tamamu khamsah syarat sanatan hiji sampurna umur 15 tahun fit dakari wal ungsa di istri jang dipamegat. Nukadua 9 tahun ker istri nutos haid. Zaman ayeuna pribadi sering ngaos nikahkeun di daerah pegunungan yuswa 16 tahun. Teu naon silakan. Tapi hak nu jadi budak Allah bakal nagih jaga dia mil kiamah. Tata cara sholat beres tanteuna. Kadang-kadang karena belajar kamari HP, kangge HP. Mama ieu teu tiasa, teuing mama ge teu bisa, tanyakeun ka Pak Ustad. Guru teh dararidang, iraha atuh diajar teh ka sakola. Cek guruna, kalau teh karasa, ieu puas. Ajar budak. Aing ge lieur kitu unggal poe teh. Leres Bu. Itu masya Allah. Nukedana kuma dosen terbaik. Dosen paling pertama adalah ummuka summa abuka. Ibuna, bapakna. Ibu tekengar os isin ajarkan kemurang kali. Meser acuk badatina online, terang online. Oh, online. Abdi matara ka mana-mana. Abdi mah teh kabita balanja. Sanajan bumi na gigireun ude ge teh kabita. Ai mana horeng ai nu ngirim paket, paket, paket. Leres Bu. Klik Lazada. Shopee. Keranjang atos binu, klik kirim COD-an. Leres Ibu. Ari murang kali jaman ayeuna kana artis Korea teh na
kebanggaan anak artis mancanegara ngangge lancingan dipaksa ku indung bapana nu teu pantes. Umur sakola kelas SD kelas genep ngangge acuk-acuk TK. Orat. Leres Bu. Sana dosana urang. Ibu abdi geus teu kenging ngawageul ka uwa. Uwa sok sanaosnya ka incu teu kenging bobo sarang. Osok ibu sarang incu bobo sarang. Ulah. Abdi mah tarang asuh incu kumaha bareng bobo jeung bapa budak di setelangan ku incu teu kenging. Cek bapa kolotna teh mah geus sare budak meunggeus meureun. Lampu di pareuman. Da kasurna saparing beteh. Kaengkreuk-engkreuk keur setengah maen. Begitu ningali kalangkang dina tembok cek budak teh jurig. Jurig. Bapak kolot tengah gajleng nyetrekeun listrik. Mana kasep jurig? Teuing da aki ngagajleng jurig eueuh. Leres. Itu masya Allah zaman kiwari Bu. Punten Bu. Ayeuna abdi langkung pahur ka murang kalinu di bumi. Pahur Bu. Bade ka mana-mana pusing bade ngaos ya Allah. Kedah aya nu dewasa nu ngalatih nu ngadidik nu ngajaga murang kalinu cu SD SMP kelas 1 di bumi masya Allah. Karena kesaya ustad-ustad nesok ngawiat murang kali. Ketika abdi bade keluar. Itu subhanallah Bu, zaman kiwari. Dan tekedah ka istana bintang moga teu aya. Tekedah jalan-jalan ka Cirebon meser karcis dina HP. Dengan kuota 15.000 unlimited dengan kuota 25.000 bisa jalan-jalan video porno urang Korea, urang Jepang leuwih pinter tibatan urang. Leres. Itu masyaallah. Abdi waktos janten dosen di kabupaten di Majalengka. Dikawi tahun 2000 dugi ka 2016 abdi mengundurkan diri. Subhanallah. Satu kali ngaracia HP karena mahasiswa seueur sampai satu karung begitu dibuka video-video nu kirang saya ditonton keur murang kali sapantar kitu. Leres Bu. Ayeuna mah makam oge da geus sarae diangge mojok. Ayeuna mah lain urang sieun ku nu di jero makam. Nu di jero makam sieun ku urang. Leres Bu. Nu di lembat makam teh ngadoa ka Gusti Allah dina Al-Qur'an. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqu wa akum minas salihin. Ya Allah, gugahkeun abdi ka alam dunya. Bade amal soleh rek mamatahan ka budak abdi. Ulah mabok. Ulah jinah. Masya Allah, tabarakallah. Sementara budak ayeuna tunggul makam komoditas dilebetna ahlullah, ahli maos Al-Qur'an dianggep pembogohan su'ul adab doraka kagila-gila. Alhamdulillah, ayeuna mah kadang-kadang punten-punten abdi. Ibu osok ke pangeran Muhammad. Ibu osok ke pangeran Muhammad. Osok ngaliwat. Ngaliwat makan-makan. Ziarahola. Kumpulan ibu-ibu majlis taklim. Pesen ngaliwat kanggo ke enjing. 4 porsi. Teziaroh. Abdi paling keras Bu. Ziarahola. Teu akmual aya para alim ulama generasi diurang pamit aya para wali ti dituna. Leres. Itu masyaallah ziarah ka Mbah Salamodi. Di Majalengka langkung 400 wali Bu. Teu kedah tebih-tebih kaluar ka mana-mana. Itu masyaallah sebagai bentuk urang syukuran ka para alim ulama. Teu aya anjeunna komo Majalengka siga kumaha. Maka ketika Allah simpen tanah kelahiran para anbiya, para rasul, para nabi di mana? Di Palestina.
sampai ayeuna Palestina dijajah, tapi ajaibna teu saeb-saeb penduduk Palestina. Leres. Masya Allah, Bu. Hati-hati. Ayeuna Masya Allah, Bu. Nangkring, murangkali di jalan. Ibu badeka jamban dianduk sing rapi. Yang geraksukan sing rapi, tongkat tinggal ku incu. Ima mangge ngangge kutang kempok ku incu, cek incu nanti emak menegas ke handap. Urut indung maneh. Orat. Leres, Bu. Masya Allah. Ya sek, Bu. Sek, Masya Allah, Bu. Sek di zaman kiwari, cobi, Bu. Murang kali SD, Bu. Aina kedah paur, pamini ngali HP sambil mojok. Urang kedah curiga. Ibu sok sanaos teu gaduh HP, sing tiasa muka kunci HP. Bila perlu, razia seminggu sekali. Jangan dengan HP harga 5 juta, 3 juta. Dah HP teh merah Bu 3 juta, tapi karena kotak masin mah teu sanggup 3 juta teh. Leres. Cing aya abi, contoh Bu, abi bade ngabangun kelas deui, sanggem dituhunan 1 juta saurang. Ngahulang ngela Bu. Kagila-gila kana kencleng kudu 1 juta, ngompol ke kan 2000. Leres Bu. Teh itu Masya Allah. Tapi kanggo HP jadi madarat. Itu sek pendidikan zaman kiwari tina HP teh. Leres Ibu. Tah ieu Masya Allah. Yuk didik pala putra orang. Akhlak anu sae. Ulah siga kuda renggong. Ibu terang kuda renggong. Kuda renggong ieu ditutupan di masker. Ina sae acukna ari ka handap mah teu dicalana. Jaman ayeuna nu kitu. Ai ka luhur di maskeran ari ka handap cala bajuna ngasakar ieu, eta teh kuda renggong. Leres. Itu Masya Allah. Maka ketika murangkali urang bilih ka bujeng head, ajarkeun kuku sing rapih orat, rambut orat, gelis pami bade kaluar di bumi ngangge kerudung sing rapih, engke jaga mah geus boga salaki sare siga pindang ge kajeun. Ibu osok mami bade kulem siga pindang. Bu, pami bade kulem sarang caroga siga pindang tas siga leupeut. Ulah siga leupeut meni buni kuat ka salaki kurah kore hararese. Kedah siga pindang. Ngan salembar cek salaki teh mah siap sapeuting, insyaallah siap. Oke lah online aku. Leres Bu. Allahu Akbar, tabarakallah. Santri mah mun tiasa tukang ngaos mah sing seueur putrana. Sing seueur putrana. Maka Kanjeng Rasul bakal bangga ketika angke jaga dipin Allah ummati ummati umatna seueur barejeng saroleh. Amin. Ulahi Masya Allah. Abdi mah gaduh putra teh cekap dua wae bisik teh ka paraban emang ti urang Allah ngetos nangtoskeun. Ulah ki mah eta bapak ustadnya gigireun urang teh imahna teh unggal taun pamajikanna teh keureuneuh wae. Esok aya nu kitu aya. Tapi sakitu nama uyuhannya budak nanti gerendut. Heh, dah cina ustad teh pandi dia teh wah deh dah. Tina tahlil pan ku ustad, mimpin asrakal ku ustad. Eta teh warag berkat. Terus Bu, Allahu Akbar. Sek pendidikan jahat zaman kiwari Bu, kade Bu, hati-hati. Ibu gaduh TV, gaduh parabola dengan wifi. Hati-hati setel heula kurang. Ibu na bade ka pasar, bade ka mana Masya Allah kahade. Hati-hati Bu. Setelelah kurang. Terus didesain supaya setelah nonton luar negeri. Leres Ibu. Dengan wifi murah. 320 ribu satu bulan. Tapi tesa jalan-jalan ke seluruh ratusan mancanegara. Nukatilu. Smog Bu. Asep. Udud mawios abdi kamari Bu ningali kuntung rokok
Murang kali padahal nembe SMP di abdi. Ku abdi di candak. Sanggem abdi saha nu ngarokok? Teu aya, Bu. Keun teu nanaon. Ngan kepeuting ku ibu direk di rukiah keur sare, sinang aku sareh. Sieuneun, Bu. Ayeuna alhamdulillah ayeuna ngangkeun ngadongkapan Bu abdi nu udud. Itu karena pergaulan, karena memang kebetulan anjeuna sekolahna SD kelas 6 kaluar. Sementara di bumi abdi teu aya, insyaallah karena dididik langsung 24 jam dipantau. Selama di luar sekolah, kaluar sekolah kenal jeung urang kali SD kelas 6 anu tadina pendidikan Ibu Ramana masa bodoh dengan HP. Akhirnya masyaallah udud jadi kebiasaan, masih mending udud, Bu. Tapi kumaha bayangkeun ka dituna ganja morfin menyubur merajalela di negara orang. Laras, Ibu. Subhanallah. Maka subhanallah, Bu, hati-hati. Kaduh putra orang di bumi menurut, tekenging ngaros bangga padu putra orang di bumi nurut, Bu. Kedah curiga. Bilih pengen orang masae. Sementawis pengeren orang ngalawan. Anak saya tak. Urang Cigasong, belah mana tukangan baso. Kacanak mau sadaya. Tapi pami seperti segitu sadaya, ya Allah, germah kasih. Putra saya tak, putra saya, urang mana, urang Cigasong, kacanak sengit sadaya. Leras, Bu. Zaman kiwari itu sana sah rahasia day. Seerjal minu hancur karena minuman keras. Sempat naudzubillah komolamun dihalalkeun minuman keras, teu dihalalkeun oge tos menyubur merajalela. Leres, Ibu. Ya pala putra urang. Memang serba salah, Bu, jaman ayeuna. Teu gaduh HP pusing. Gaduh HP langkung pusing. Leres, Bu. Ibu terang Epitamala. Kaenjing aya Epitamala. Kaenjing aya Epitamala. Epitamala mana? Tasik. Alhamdulillah. Epitamala babakan Jawa, Ibu terang. Epitamala babakan Jawa keterang, Ibu. Subhanallah. Hanja kasuantana nujuki, Bu, Epitamala, Masya Allah. Allahu Akbar. Leras, Bu. Mau makan pegang HP. Bade bobo pegang HP. Guru jeung guru teu ngarobro cing celengir sorangan nyekel HP masing-masing. Leras. Aya aturan Pak Ustaz hilap teh di silentkeun HP-na keur ngimaman. Es lilin mah cece di sada. Hay barang Allahumma antas salam minkas salam koplok cek hate Telkomsel. Leres, Ibu. Da ieu masyaallah serba salah. Tapi tanamkeun murang kali urang iman Islam sing kiat. Leres, Bu. Madrasah jadikeun bumi urang madrasah. Bade kaluar ti bumi absus salam. Lebet ka bumi absus salam. Ibu sasalaman kedahna gaya Rasul, sun heula ku urang panangan icu urang. Sun heula panangan putra urang ku urang. Komo nu alit kitu. Disun balikeun itu keur nyontoan. Bu, osok itu tara. Lain mah ulah siga Ustaz Kemed. Kieu. Leras. Eta karunya nya Ustaz Kemed diomongkeun mah diunggal panggung. Kajamah teh mini kieu we. Leres, Bu. Ketika baginda Kanjeng Nabi idola urang contoh kanggo urang, sasalaman sareng incuna sareng urang kali sawe gede sundi usap mastakana bari didoakeun. Insyaallah itu pendidikan anjeuna bakal ngesun panangan urang. Subhanallah, Bu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ibu ke komo kacaroge. Ketika ibu caroge urang angkat jumahan ka pali dieu. Tong wakanutupan panto di dinya, Bu. Teteup heula bujur caroge urang jeung bapak putra urang jeung incu urang sampai melok kacaket masjid. Osok tara. Innalillahi musibah. Nyepaing harulang we teh tadi. Ieu teh nuju jihad. Jihad ibu teh pangageungna, Bu.
Terus kitu kumaha, assalamualaikum. Eta salaki urang jeng incu urang jeng budak urang terek naon rek munggah haji jeng can mampu. Komo aina keur ditutup keneh. Leres bae insyaallah mudah-mudahan sakedap dibuka. Amin. Begitu ka kuping adzan di masjid, rengse salat Jumat, ibu enggal salat dohor di bumi. Tos kitu kumaha ibu calik dina kursi, tos aya cai kaseneng caroge. Begitu lebat caroge nuntos angkat haji angkat umroh. Assalamualaikum sor bapak teh ku ibu engah dirontok teras dipiwarang calik sun panangan sarang ta'arna subhanallah itu sami tawaf 7 puteran umroh 7 kali tiasa nyium hajar aswad alhamdulillah tapi ulah alhamdulillah itarak mah. Tapi cenah ada ibu teteh engke uih ti dia teh bade dipraktekeun. Begitu tos ngadaweung dina teras di bumi na kursi aya goreng bakwan cai teh cai susu kaseneng caroge sareng incu ngarontok eta salaki salakina teh teu ngaji aisia ilah rek kituna da urang mah tara biasa leres Bu ari abdi naosok nya osok di Mekah teh nyandak jamaah ka sareng majinya. Masya Allah mungkin sehat wanani. Di canak cik abdi teh sadaya jamaah hoyong nyumada jar aswad hoyong Bu Haji yakin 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 ke Allah ulah yakin ke abdi yuk tuturkan cepengan acuk abdi insya Allah iwi di Allah ibu yakin bakal kacium hajar aswad jantan saksi jaga demir kiamah bismillahi allahu akbar komo lamun tiasa ngecup bari mau syahadat serang sholawat maka batu eta insyaallah bakal ngegupayan jaga domil akhir amin ya Allah ya rabbal mudah-mudahan sing tiasa angkat umrohnya Bu amin subhanallah Bu ya Allah pendidikan sanes jorang tapi itu memang dina kitab Akhlakul Banin, kitab Adabul Mar'ah, kitab Uqudul Jen, kitab-kitab Safinah kedah kitu. Pamihoyong rumah tangga nu sakinah, sanes rumah tangga nu beunghar, sanes rumah tangga nu jabatanna luhur. Tapi murangkali rumah tanggina nu sakinah, tenang, murangkalina soleh, solihah, istrina solihah, pamegetna soleh, alhamdulillah. Ulah ieu mah kieu di masjid kapireng adzan maghrib. Cek bapak nate, ujang buru ke masjid, sok malas. Atuh bapak nte, aing ge osok keur budak mah. Sok ngalawan ka kolot teh Pak Malaysia doraka buru mangkat. Sok anu kitu aya? Ya. Mana jalmina? Oh teu hadir alhamdulillah. Leres Bu. Nu kitu mah calo. Ari ka batur miwarang ka budak miwarang sorangan henteu kalau ka perebut remot main bola. Wah koplok sia dua-dua. Persija teu meunang sugan rek meunang. Leres Bu. Allahu Akbar. Ya tabarakallah Bu. Tadi nu kateu teh Bu smoke asupnya Bu. Pala putra urang jaga bentengan pageuhan iman. Majalengka maju alhamdulillah. Majalengka gaduh bandara alhamdulillah. Majalengka pembangunan pesat alhamdulillah. Tapi hati-hati Bu. Sok ibu ameng ka alun mangga, ameng ka bundaran Munjul mangga, ameng rekat curug mana ge mangga, tapi di dieu pageuhan para putra urang ku iman jeung Islam ka Allah. Tanamkeun kecintaan. Maka insyaallah putra urang waladun sholihun. Rabbi habli minas sholihin. Moal kacandaku sakaba-kaba. Saparantos smok es nu terakhir studi pendidikan. Ibu, pendidikan zaman ayeuna komo hampir 2 tahun murang kali teu sakola. Leresnya ku HP. Ibu na lieur. Lieur komo nu teu usaha, nu usaha oge ditutup.
pasar ditutup. Terus ibu dagang cilok ulah, dagang cendol ulah, dagang cuanki ulah, cari uang jalan kaki liar. Tungtungna stres. Tetangga menang bantuan ari urang mah teu menang-menang. Kegelendang unggal usik. Terus ibu ngeunah dewek mah menang endog, menang beas. Kami mah henteu. Teu idang RT teh. Sok anu kitu aya. Hah? Atuh teu ari idang sarere. Masya Allah. Bu, bersyukur. Bersyukur, Bu. Tabarakallah. Jadi kena urang ilah na pamasihan ti batur. Seolah-olah pamite di pasianku pamarentah, urang mal hirup. Studi pendidikan. Maka pendidikan hoyong murang kali anu soleh ti ira lain ke sekolah TK, lain. Tapi ketika urang milih pasangan hirup. Ketika nanem eta benih nutfah, subhanallah, ngandung salami salapan sasi teh payah. Tadi geser si Adi aos. Wa wasadal insan biwalidi hamalatuhu ummu wahnan ala wahdin wa fisalu fi amaini anishkuli maskasar Allah. Bersyukur ka Gusti Allah. Ngalahirkeun teh payah. Leres ibu. Ngalahirkeun teh payah. Wah, salapan urat nuk badag nu lembut na teu kaetang. Indung bapak ridho. Bahkan seorang ibu rela pegat nyawa nempenting anak lahir selamat kalam dunia. Tapi begitu tos lahir, kerdi kandung oge ya Allah. Ngondang kiai, ngondang pak ustad, di mana-mana ibu jamahan. Bade naon? Bade opat sasihan babarit. Terang babarit. Ibu terang babarit. Di jalan teh ngobrol oleh-oleh teh meni baragusnya aya kipas, aya anduk. Leres babarit. Ngabubarkeun ladang sirit. Opat sasihan, tapi indung bapana tara maca Quran. Tujuh sasih diayakeun deui. Ibu ramana tara maca Al-Qur'an. Subhanallah. Jeu urang yang celengan. Pendidikan anu hebat itu Masya Allah. Bade ngangge popok. Bismillahirrahmanirrahim. Bade lebet kajaman sarputra teh mama. Hoyong pipis. Mukakeun sayeuna lancingana. Bismillahirrahmanirrahim. Lebet kajaman sampeana lepat. Bet nu sae heula balik deui tara. Bu. Pami ibu lebet ka jamban sampean anu sae heula ti balik kadahna nu awon heula leres. Leres. Sok balik deui tara. Teu idang eta teh. Pami urang cinta ka Kanjeng Rasul weh deui. Dibalikan. Urang mah bulubus-bulubus. Leres, Bu. Sok kamu urang kali teh kitu. Kasep dibalik. Murang kali anu alit kieu si Aa ulah diajarkeun jeung si Ate. Apa yang pipis ciri dinya tong sok rewel ngacir di jalan teu ombeh. Masya Allah itu najis Bu. Leres Bu. Tapi subhanallah udah pendidikan anu hebat Masya Allah. Yeseur pendidikan di bumi memeh tepang sareng guru koberna, memeh tepang sareng guru paudna. Tapi tepang heula guru nu sejati adalah ibu ramana. Leres Bu. Maka mudah-mudahan PR urang masih kena seueur Bu. Insyaallah sanes teh sononya Bu. Alhamdulillah suanten pribados masih kena aya doakeun. Pribados sing tiasa sabar. Sing tiasa amanah ngasum urang kali Masya Allah tabarakallah biduana. Mudah-mudahan pembangunan pondok pesantren anu kadua, sekolah anu kadua insya Allah dipastikan kalancaran ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal. Komo pami ibu nyandak semen 100 sak seorang alhamdulillah. Enggal beres Bu insya Allah. Leres Bu. Badai kababakan. Tetepi kedah katasi kababakan jawab kadehnya. Shallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah syukurlah
insyaallah mudah-mudahan sonten ieu urang sesarengan mos istighfar, sesarengan ngadoa ka Gusti Allah, mudah-mudahan ihablah mubarokah, tambih-tambih nikmat, tambih-tambih ningkat, tambih-tambih kiat iman, imun, ketakwaan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sallu ala Nabi Muhammad. Sami hadir hiji ibu ramanu tolim tajan biasa ngadir para putra putri abdi padahal putra dan hamba Allah duhai Allah ikfir lana dunubana ya Allah, ikfir lana dunubana ya Allah, mugi Gusti ngapunten dosa-dosa janten kan kurang kali abdi adalah aset kendaraan tiasa menuju kerituan Allah. Ya Allah, selamatkan murah kali abdi, selamatkan ya Allah murah kali abdi tina fitnah akhir zaman, solehkan murah kali abdi sadaya Allah, jantankan ya Allah anjing murah kali nutiasa ngagupayan syafaat segala, Tuhan Allah hapunten abdi ya Allah, hapunten abdi dan tiasa ngapakti ka ibu rumah abdi, tiasa jadi dorakana diri abdi ya Allah penghalang kana doa ketika abdi nyuhunkeun ka Gusti murang kali nu sore ya Allah, mugi Gusti ngapunten dosa-dosa abdi ya Allah, dosa-dosa ka ibu rumah ya Allah, duhai Allah panjangkan yuswa ibu rumah nu masih kena hayat semangat sabi tiasa nyun ke nampu rasa lengah bakti kanjeng ya Allah, Tuhan Allah jantan gen taman-taman syurga di alam barzahna ketika ibu ramanu perantus daya Rabbana dalam ta'usana fa'ilam ta'gfir lana wa tarhamna lana kunan lana khasirin Rabbana adina fitun ya hasanah kafil akhirat ya sana tawakina ada benar wa dakhilna jannat amal abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin walhamdulillah rabbil alamin amin ya Allah ya rabbal alamin. Sallu ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan insyaallah santania jantan saksi bahwa calikna urang insyaallah midamel kasayan ngiring ngadoakeun ka sing nyanten murang kalian anu saleh. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hapunten nu kasuhun tika dugi ka akhir alhamdulillah ku pidoa ibu sadayana mudah-mudahan urang panjang yuswa sehat walafiat istiqomah dina ibadah maut husnul khatimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sallu ala Nabi Muhammad. Thank you.
Assalamualaikum Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Ibu, Bapak, acara parantos rengse, naon rupi anu parantos didangukeun ku urang sadaya, mudah-mudahan sing dugi ka manah urang lebet ka ati sanubari urang kalayan urang tiasa ngamalkeunana naon anu diamanatkeun tadi ka urang sadaya kalayan urang tiasa mentransferkan kanu jadi putra putri urang. Amin ya rabbal alamin. Hatur nuhun ka al-mukaromah anu parantos ngadugikeun elmuna, mudah-mudahan kasayanana ditampi ku Allah Subhanahu wa taala kalayan kaing imbalan anu sasae-saena. Amin ya rabbal alamin. Kitu deui ka rombongan anjeuna anu panggih sebagai pengiringna. Ibu-ibu, bapak-bapak, rupina acara demi acara parantos rengse tadi langsung parantos ditutup ku doa, parantos kauninga kurang sadaya. Rupina acara parantos selesai, simkuring selaku penata acara nyuhunkeun ditawakup pakirangan sareng kalepatanana. Hayu urang pungkas kuosan hamdalah. Alhamdulillah. Billahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.